Semah pangabaktos itu pun mang nampi nuhun haturan rawuh kasuan mangalingi. Ngenakeun ieu pun anak tuang putra teteh laras pun anak Aswatama ngaranna luh bagja aturan rawuh sepuh nampi mangga tamu-tamu nu sapalihna supados dipagelaran tilu bae Anger citrak situ mareksa parto marmo irupak sadaruk citra sumati jeung. Nggih. Mangga linggih di pagelaran tilu wae eta jajarkeun gotongan-gotongan emas picis kumaricing inten jumanten. Mangga. Pingah Amarwata Suta. Amar Wata Suta pingah kagiri-giri ningali dedayo ingkang sampun prapta pingah Amar Wata Suta pingah kagiri ningali dedayo ingkang sampun prapta ningali dedayo ingkang sampun prapta dedayo sampun prapta ingkang sampun prapta Sang Nalendra Prabu pingah ningali tamu sasatna ieu teh anu dikenal pisan Resi Drona anu kasohor ieu teh hiji sepuh anu parantos kasipuh ku pangaweruh nyaeta kagungan padepokan Jajar Sokalima ngandika nah asa kagunturan madu kaurugan menyan putih sepuh haturan kasepuhan nuhun anger nampi kana pembage ieu tuang putra talaras ieu teh pun anak anger mungan saese asa ese saeseena ngan hiji-hijina anak teh teu namahan deui mangke nya kabur bojona nya wilujeng tepang atuh pun adi Aswatama nampi nuhun bae aturan rawuh sepuh dupi ieu teh patih kaula ieu teh aduh nuhun ngair gara ragahnya urang dieu duh nya kalayana atuh ieu teh ruas nu taya papadana ai kabingah makomo ai bungahna dipoe ieu kaula teh sasatna kagunturan madu kaurugan menyan putih anu arang langka pisan tiasa tepang sareng jalmi anu kasohor tuh dengekeun Aswatama nepi ka kieu wibawa jeung aran kolot nepi ka nagara ieu ngaran ama turutan kumana iya sana jan hirup ngalalana salirana tapi aing ngeureuyeuh nikreuh mah geuningan dina bab usaha naon we sarek daek sabab bisa na kasohor jalma teh ku karyana iya ku gawena
tak itu turutan matak tuluykeun ye pasantren jajar sok kalimat engke nya. Alhamdulillah anger kumaha kasepuhan di jajar sok kalimat ayeuna teh parantos luar biasa canggihna kabina-bina. Parantos jadi pasantren modern. Parantos segala komputer, laptop, pokokna anu dalalap tarte ayeuna mah di kalangan tengah kahanap mah arang langka. Ayeuna mah seseueurna di kalangan tengah ka Cianjur. Iya. Kaluhur. Aeh heuh. Tah kitu angger. Komputer oke, okay, internet oke, okay, parantos kortu duo ngalangkungan milenium ieu Pentium 4 dina milenium ieu teh. Alhamdulillah atuh nuhun. Kitu ceuk Mang oge. Okay. Engke mah bilih ieu mah. Bilih anger bade hubungan kareng Mang teu kedah ka itu dina internet. WWW nya teh. Muncul bahasa Inggris www dorna doclang .com meureun ta eta heukeun bae atuh naha sia teh iya. Nuhun nuhun sepuh nuhun kitu mun teh mah ngabeki heureuy eta teh sakolot teh iya. Sajabana ti Mang beuki heureuy teh beuki udud eneh teh. Iya. Numawi oge. Kitu. Laras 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 salajengna atuh aya naon sepuh? Engkieu anger. Tapi punten ieu teh jauh di jug-jug anggang di tiang teh Mang ge. Bilih ngarepotkeun panginten ngaganggu anger nuju sibuk panginten di dieu. Anteun teun teu. Teu sawios, teu sawios, teu sawios. Sareng punten ieu teh bade rada lami meusan ngobrol teh. Sanes teu apa Mang kana tata cara etika nyemah. Ye. Da aing nyemah mangeringan komo lamun ti peuting mah ulah leuwih ti 10 menit. Komo lamun pribumi geus heuy buru-buru we pamit. Nya. Kitu. Tapi punten ieu mah bilih lami ieu. Mangga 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 mangga. Mang teh salarasna mah kautus kunu jadi ratu ngemban timalan anu jadi raja ti nagara Astina. Saperkawis dua perkawis tilu perkawis. Saperkawisna nyaeta baktos kasalira jeung anger ti anger Prabu Duryodana. Olo olo olo. Nuhun nuhun nuhun. Damang Sang Nalendra Prabu. Aya hibar dina waktu ayeuna. Kaduana perkawis Mang teh kieu kapetokna ku Sang Nalendra teh kumaha wireh Sang Nalendra Prabu Duryodana teh pan kagungan putra pameget. Prabu Suyudana teh kagungan putra pameget dupi kakasihna Raden Mandrakomara. Raden Mandrakomara sanes Raden Komara Komarudin sanes Raden Mandrakomara. Sanes Mandra lanceukna Omas. Sanes, sanes. Iya. Atuh eta mah kasep. Tayu malangkung. Leres. Iya. Kasep ngalangkungan Asep Syahroni. Iya. 11-12 yang lurah anik mah kasepna eta budak. Nya rada sipit. Leureuh. Nah, ari eta putra Sang Nalendra teh sasatna paratus remaja putra. Nya eta budak teh keur gering nangtunggalang layung peuting tega kana sare beurang tega ningalkeun barang daang. Si horeng si manah koreng eta budak teh keur kaserang panyakit birahi. Nya eta kapentang asmara agama ku wanoya lami tilami eta budak teh belak-belakan
wireh katari kataji kapati-pati nate sanes kumulian tapi kutuang putri bukituna manawi eta tuang putri teu acan kagungan bebene putra Nalendra ti Astina bade ngaleuleuhkeun ka tuang putri manawi bahan katampi mang teh nyangakeun sejapang lamar nyangakeun sabda pang lamar ku kituna tingali di luar gotongan emas pisis kumarincingin teh nyumanten nah kinten-kinten nate acan ka gabungan bebene eta tuang putra mang teh kapeto pikeun ngadugikeun amanat Nalendra kitu kaayaanana tak ku kituna mangga ayeuna nyuhunkeun walerang anu pasti upami teh mah ditampi ipang lamar mang panginten wangsul deui bade ngabantun itu putra naraja kitu manawi teh teh bade ngalamar bade naroskeun nah kinten-kinten da bari ditampi upami ieu panglamar ditampi panginten ayeuna keneh oge aya utusan ti dieu Astina pikeun ngabantun eta calon panganten pamageut. Tak itu barisa kantenan urang rengsekeun pertikahan. Iya, urang walimahan di dieu. Malihan ayeuna teh waktos teh aduh ningang dina rejeki teh. Ningang dina waris. Jeung mah ge. Kumaha kinten-kintena anger? Ieu tuang putri bade di pileuleuhkeun. Ti, kaulah. Bagja ai. Kasepuhan, kasepuhan. Kaulah teh ieu teh bungah anu luar biasa lamun dibandingkeun jeung gunung anu cing jalagir di ieu dunya masih keneh gede ka bungah kaulah. Komo deui pan pibesaneun teh jamina wah. Raja beurat beunghar bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah. Buncir leuit loba duit. Iya, sami jalmi jeguh sareng urang dieu. Pokona tuang putri sareng pun incu mah bakal disebut bebelahan terong. Adu manis jeung mah ge. Iya. Pada-pada wajah jadi tuna. Kitu. Jadi ai kangge kaula mamangga teh teuing. Mangga bagja bagja. Nanging ieu teh parantos. Tapi punten ieu. Kumaha er? Kaula teh parantos janji sareng ieu Ki Patih. Kumaha? Jadi pati-pati pati-pati kaula gaduh mantu ge nya eta hayang kajelema anu bisa ngelehkeun ieu Patih kaula. Ieu anu parantos direncana ku kaula. Kumaha ngir? Saemara? Nah. Tiasa disebut saemara. Jadi saha nu bisa ngelehkeun ieu Patih ieu pun adi ieu? Laras? Tah, neme bakal diangkat ku kaula jadi mantu kaula. Suatama kaula. Kumaha? Lahna atuh we. Etang-etang mecakan ilmu anu kamari teh geuning. Alus lalaki teh ngaranana. Ulah leutik burih anak panita mah. Nying hareupan naon-naon oge kahareup. Tembongkeun dada teh. Pan kitu ini dadaku mana dadamu? Lalaki ngaranana.
Jadi cinek nama saha anu tiasa ngelehkeun yeuh patih nagara leureut eta anu bakal jadi mantu kaula. Hor da teu dibantun calon panganten pamegetna oge. Kumaha ieu mah upami diwakilan gelutna. Wah, tiasa mangga. Mangga. Oh, tiasa. Beres tamah. Temokeun anak panita teh ulah lebak ulah kecing. Sanajan aya kereta api ge lamun leumpang teh mah terus ya jalan. Malah nuruksak teh ulah urangna tapi kereta api nu kudu runtuh. Tak eta lalaki. Nya. Ari hayang sohor. Nya. Atuh nuhun upami kitu mah. Ieu teh dinten iraha bari ningawitanana? Ayeuna ge tiasa mah. Dinyawe di alun-alun. Tapi panuhun, kumaha? Boh ti pihak kaula, boh ti pihak salira, di mana aya nu eleh ulah dendam. Ulah dendam, omoa ai carana kieu mah. Nah ieu kedah ngangge waragad ah teu kedah tong disebut raja beurat beunghargeun di waragadan kaula ieu mah urang nyieun acara dadakan we lah nya bade sabaraha hiji kinten-kintena anu anteu hiji heula we nanging upami panginten anu hiji eleh tah pasti meureunan anu da laptar teh rada kurang nya. Udah biasa orang astina mah pake gede-gede sungut. Iya. Saya mangga. Tak kitu we rupinanya. Kira-kira napati sanggup. Mangga jagakeun sadaya lain. Ha? Jagakeun sadaya lain. Heeh. Kudu kitu jadi patih mah deuh. Tanggung jawab ngaranna. Hoyong ningal ai putrina teh nu mana? Ah ulah wae ka ditemongkeun. Eraan si Nyai mah. Iya. Eraan si Nyai mah panggih jeung jelema teh ngeluk. Iya. Gitu. Sae atuh angger mangga di alun-alun mah tempatna di alun-alun mangga. Tak kitu geuning tam. Di balap. Urang ngariung heula kira-kirana saha wae nu rek daftar. Ngawakil temok malah di ditemongkeun ka wani. Temongkeun ka wani lamun ka wani ditemongkeun ge beuheung teh ngawewe teh bogohna ka aswata mah nya wa teh jadi aswata mah kitu mudah-mudahan ya mah nya atuh cenah lamun maneh teh bogoh keneh ku aing nya nah amat teh sepuh kitu aya keneh nafsu normal keneh aing teh nepi ka kitu eta ngomong. Iya. Nganggap lemah we ka aing teh. Gede keneh aing teh nafsu teh. Iya. Kitu. Paingan atuh itu muni. Naon sia teh? Tadi geuning aya nu dagang rada mencerang oge muni. Teu ngiseup-ngiseup. Eh, jiga indung maneh. Mangga tuh anger ayeuna. Mangga. Diantos semuanya. Ayo urang di pamias. Gini ieu teh teu diayakeun heula riungan heula kangge bentuk panitia saimara. Entong. Lila. Tong make jeung panitia sok. Tugas kene keamanan ayeuna mah. Ha, timbalan. Sakitu menta supaya sok kitu. Menta supaya ngadahar heula nog hayam jeung seprit. Balur kuci mane eta leungeun
ngaing percaya karena kesaktian. Bangga padukan dia stok. Tenang, sok bentuk eh saurang panisia malah. Bangga. Ngahaja hiburan mahese. Oh, aing teh geus heubeul hayang nempo nu pasea. Hayang nempo nu gelut. Dih, kaula. Kaula yakin Patih bakal sakti mandraguna cing persanten. Nyi anu geulis anak ama. Ieu ama alun-alun ite memang aya hal-hal nu bakal ditepikeun wayahna pangumumkeun itu jelema nu lalar riwat bisi rek lalajo akang dek gelut ayeuna naon dek gelut tapi mah gelut teratur ge mah tak dongeng dek heula senopati lan patih nagara ngandika ayana ngaron ieu teh Gusti. Iya, iya. Jadi lamun urang ngahulag kana kapalain Nalendra. Dina harti bakal dipesat urang. Wah, urangna we cing apa kana adat dunungan. Ulah sagala dicempat keneh sakarepna. Iya. Da urang mah bawahan kudu melihat téna pugu we. Ai bieu tamu ti nagara Astina téh dek ngalamar. Neme téh. Ngalamar sang putri Dewi Purbaningrum. Mustika Dewi, iya. Kumaha karesaeun putrina? Asa ditanya ai putrina mah. Ngani mah karep-karep raja we. Maksudna? Maksudna mah anu didongengkeun tadi teh geuni. Yen cenah hayang pesta nagara, hayang nyaemarakeun budak. Atuh puguh we. Aya jalan kumaha meuntas. Aya nu ngalamar langsung ti nagara Astina. Nya bieu teh cinekna mah urang saemara.
Akang teh rek jadi jago saya mah. Wah. Percayaan teh naik ka